Eta Serentahun. Tradisi upacara adat Serentahun teh sebenarnya mangrupa wujud rasa syukur di masyarakat Sunda karena hasil panen anu dimenangkan. Salian teh eta, upacara ieu oge geus jadi daya tarik khusus pikeun masyarakat setempat. Istilah Serentahun asalna tina kecap seren jang tahun. Dina bahasa Sunda, seren hartina pasrah, sedangkan kecap tahun hartina tahun. Sejarah Serentahun. Sistem kepercayaan masyarakat Sunda kuna dipangaruhan ku warisan kebudayaan masyarakat adat Nusantara, nyaeta animisme dinamisme ngamulyakeun roh karuhun jeung kekuatan alam. Oge dipangaruhan ku ajaran Hindu. Nurutkeun tradisi lokal, hajatan Serentahun geus dilaksanakan secara turun-tumurun ti jaman kerajaan-kerajaan Sunda baheula. Seperti kerajaan Pajajaran, upacara ieu dimimitian ku kamulyaanna. Sababaraha kampung adat Sunda ngayakeun Serentahun? Desa Purwabakti, Kecamatan Pamijahan, Desa Cilada, Bogor, Jawa Barat, Desa Adat Sindang Barang, Desa Pasir Eri, Kecamatan Taman Sari, Kabupaten Bogor, Desa Naga, Kabupaten Tasikmalaya. Tujuan Serentahun. Upacara Serentahun dilaksanakan pikeun ngahormat kanyi pohaci, minangka sarana ngedalkan rasa syukur ka Gusti Nu Maha Suci. Kalayan miharep pepelakanana tahun ieu jeung tahun seterusna bakal leuwih hade. Ruruntuyan acara Serentahun. Hiji netepkeun poe kahiji, netepkeun mangrupa sajenis hajat sangkan acara Serentahun bisa lancar. 2. Ngembang poe kadua. Ngembang atawa nyekar nyaeta kagiatan ziarah ka makam karuhun. Contohna makam Prabu Lalang Buana jeung Prabu Renggong Jaya di Kusuma di Gunung Salak. 3. Sawer sudat jeung ngalagen poe katilu. Proses saterusna ti sawer sudat jeung ngalagen nyaeta kagiatan minatan masal barudak pake baju adat jeung iup dulu Jepang. 4. Sebret kase poe kaopat. Lamun sunatan sawer mangrupa proses sameneh budak disunatan, sedangkeun sebret kasep nyaeta ngalaksanakeun kitanan atawa kitanan sorangan. 5. Ngakuluan. Ngakuluan mangrupa kegiatan nyokot mata air tina tujuh sumber sarta dimimitian ti Imam Kolot. Di jalan nyokot Cinyusu aya iringan anu disebut angklung gubrak. Kagenep sedekah jajan, helaran, nugil munding, sedekah daging, jeung pagelaran seni. Dina poe kagenep acara dilaksanakeun isuk-isuk sabab acara bakal panjang. Dina ieu acara, panitia baris nyiapkeun saloba 40 tampa anu engkana ngandung rupa-rupa jajan. 7. Helaran dongdang majikan pares Senin Kitonan poe katujuh. Dina dinten katujuh ieu mangrupikeun sorotan Serentahun. Warga biasana siap di subuh kalayan dongdang teras tabu 8 isuk-isuk rombongan ngalih nuju ka kampung budaya. Alasan milih tradisi Serentahun. Anu jadi alasan orang milih Serentahun teh nyaeta beas mangrupa kadaharan pokok pikeun urang Indonesia. Sabab pikeun eta urang kudu syukur kana naon anu geus dipaparinkeun ku Allah. Ku kituna salaku manusa urang kudu sawalasna bersyukur kana beas anu geus dipanen. Sabab sanggeusna urang bakal dahar eta pikeun minuhan kabutuhan urang sapopoe. Kulantaran kitu, tradisi Serentahun teh penting pikeun urang ngelingan rasa syukur kana naon anu geus dipaparinkan ka urang.